Sadayana para wargi anu alhamdulillah parantos tiasa sumping dina ieu. Simkuring pasta di Zainal Arifin. Simkuring di dieu kapapancenan amanah perkawis manuskrip anu aya di Tatar Sunda. Tapi simkuring bade mintonkeun anu tebih kapengker. Anu satu acan manuskrip anu aya di ayeuna. Aksara-aksara anu satu acan aya di ayeuna. Tapi ieu sawios kalau bahasa Sunda tapi mending campur. Sawios. Campur Kang Diki mana? Mangga urang-urang campur, urang mixing atuh gitu mah nya. Nah, pan simkuring teh tadi biar mempersingkat waktu soalnya. Simkuring mah terus terang we can tiasa mempersingkat waktu. Sadinten masih 24 jam. Nah, ayeuna urang jalan-jalan we antar waktu ayeuna mah gitu tah. Urang maluruh ka zaman anu kapungkur pisan. Satu acan aksara-aksara anu aya tiasa urang tingali ka aksara asal, ka aksara awalna. Tah, kukituna urang kedah ulih deui ka lembur urang. Wangsul deui ka lembur urang nu kapungkur, lembur, lemburia, lemuria. Janten urang ulih deui ka zaman urang anu kapungkur pisan nyaeta Lemuria. Kumaha Ibu? Bade nganggo halo-halo ngarah atra gitu. Tah, janten tadi simkuring nyebatkeun samprazan. Samprazan teh hartosna ieu. Eta teh sami sareng assalamualaikum. Samprazan, samprazan. Anu teras robi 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 janten sampurasun. Tah, eta aksarana di luhur. Eta aksara Lemuria namina teh. Aksara anu satu acan aya aksara. Panginten para wargi sadayana, saderek-saderek anu aya di Tatar Sunda, parantos ngadangu perkawis yen anu namina paradaban teh kawit mah ti urang. Tah ku kituna simkuring ayeuna urang hiji-hiji urang talunti. Da kumargi urang Sunda mah gaduh opat, nalusur, naluntik, nalar sareng nalipak. Janten pami nalusur urang salusur heula ka mana ieu teh asalna teh awalna teh sanadna teh kumaha kitu tah. Terus ditaluntik satos disalusur teh ditaluntik, ditaluntik diteliti gitulah bahasa ayeuna mah diteliti. Taduikan ka mana ieu teh kitu tah. Sareng kumaha? Terus jiga kumaha? Tah satos kitu nalar urang anu disada, nalar urang anu bakal meta. Tah ku kituna tapi ulah maksakeun. Upami maksakeun bakal janten teu pararuguh. Kumargi kitu disebat kedah nalipak, sing nalipak maneh, sing tahu diri, cik atuh ulah nyanyahoanan kitu. Lamun teu terang teh ulah maksa-maksa. Tah ayeuna mah seueur anu asal we kitu tah. Janten we bangsa urang teh beuki ka dieu sanes beuki rongkah, beuki aheng, sanes beuki maju. Tapi kalakah beuki mundur geuningan. Bangsa deungeun anu lalebet ka urang, anu ngacak-ngacak bangsa urang, anu ngagunasika dugikeun ka urang teh liang di mana-mana. Tah kumaha upami karuhun-karuhun urang ningali sapertos kieu ayeuna urang teh kitu tah. Jiga nama ngocak maratan langit, ngajerit maratan jagat. Tah, kitu ayeuna teras ieu walerana teh. Tah ieu seratana rampiaja anu ayeuna janten rampes. Tah, leluhur urang mah, karuhun urang mah, atau bahasa deungeun mah ancestor urang mah. Ngadoakeun teh tara ngan anu di payuneunna wungkul. Tapi duikeun ka sadaya dimensi, duikeun jin-jin oge, sanes dina nu camplah. Duikeun ka sadaya dimensi ge didoakeun ku leluhur urang mah, ku karuhun-karuhun urang mah. Mangga didoakeun. Silih ngadoakeun. Silih asah, silih asih, silih asuh. Nah, tapi ayeuna teh beuki ka dieu teh beuki ical eta teh. Kalkah silih beubeukeun ayeuna mah. Jadi kalangan para panalumpik oge anu mah sok silih ngabeubeukeun. Nu bener. Tah nu kararitu anu matak janten mararisah teh. Anu janten matak acak-acakan teh. Teras tah ieu aksara lembur ieu teh. Aksara lembur urang anu asal teh ieu. Anu sadakana aksara-aksara nu sanes, aksara ieu anu minangkana janten pupunjul. Aksara ieu anu janten aksara-aksara anu sanes. Namina aksara Lemuria. Aksara ieu anu tacan diuninga ku para ahli teh. Kumargi aksara ieu teh nyumput, disalindungkeun ku karuhun-karuhun anu bade nyalametkeunana. Tapi aksara itu tos robih ke mana-mana. Janten sagala rupi aksara-aksara anu ayeuna tiasa diaos ku urang sadayana. Tah. Ieu Gunung Sadahurip teh anu saurna piramida. Sim kuring enak kapapancenan amanah janten dewan pengarah kanggo eskavasi Gunung Padang salah sama sanes eskavasi, tapi panaluntikan sareng panalusuran. Janten teu aya anu bongkar-bongkaran teh teu aya gitu. Kedahna kitu nya kedahna. Tapi kumargi aya hiji dua anu kedah di sakedik dikorek kitu nya wayahna.